Tong goreng sangka ka batur. Ulah ngukur baju sesereg awak. Ulah ningali jalma ngansa ukur luarna hungkul. Can tangtu luarna alus tapi jerona goreng. Sabalikna aya anu luarna goreng tapi jerona hade. Paribasa kolot baheula mah hirup ulah kawas kadongdong. Luarna mulus tapi jerona cucukan. Hirup mah kudu siga kadu. Luarna cucukan tapi jerona seungit. Janten ninggal jalmi teh ulah di luarna hungkul. Tong saukur cenah cek batur. Tong waka nyimpulkeun carita cek beja. Nu can tangtu jeung saknyana. Nu sakedahna pilarian heula nu jelasna, supados diri teu goreng sangka ka batur. Memang ari hirup mah pasangka-sangka, nu disangkakeun ku urang ka batur can puguh jeung nyatana. Kitu oge sangkan batur ka urang can puguh leres sadayana. Hirup ulah ngarasa pangpinterna, tapi kedah pinter ngarasa. Ulah ngarasa pang benerna, tapi kedah bener ngarasa. Ulah ngarasa pang hadena, tapi kedah hade ngarasa. Cing asak dina ngaji diri sareng ngaji rasa. Leuwih hade dihina ku batur daripada ngahina ka batur. Leuwih hade diomongkeun ku batur daripada ngomongkeun ka batur. Sabab jalma mah tukang ngahina ka batur, komo jeung ngomongkeun batur mah. Suatu saat oge pasti bakal cilaka ku pamolahna sorangan, jadi tamiang meulit kana bitis. Neangan kasalahan dina diri sorangan mah gampang, nu sesah mah ku ngakuna. Hirup mah murah, nu mahal mah gengsina. Hirup mah sederhana, nu rumit mah pamikiranana. Sok ayeuna mah hanaki, luhurkeun pangarti, rendahkeun ka gengsi, asakeun pangampura. Pohopkeun kasalahan baheula, robah sikap goreng ti ayeuna, insyaallah bakal pinanggih sareng kabagjaran.